Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab. Thumma idza azwajan litaskunu ilaiha. Allah. Litaskunu inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, ya Allah. Hadirkan sholat tadi. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin.
hari mesti dulu kieu tinggalnya ke pengantin kare. Hari tangan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi suka baca suara ya. Sallallahu alaihi atas nabi hadirin ngaturkeun nuhun ka kersana umpama kersana hendak nu parantos ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan anu diaos neme janten huda wasifaan janten petunjuk pikeun urang sadayana tiasa lebih ngadeketkeun diri hati urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Oge pamudah-mudahan janten obat pikeun urang sadayana dohir sinar jasmani urang sadayana dohir sinar batin urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge sholawat sinar kasareng kana Gusti urang sadayana parantos dicarioskeun nembe kajunjungan urang sadayana. Pamudah-mudahan itu janten sababia urang sadaya kenging syafaat ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu paling utama pamudah-mudahan manfaat pikeun mantenan ngaoskeun oge tiasa manfaat ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin